Assalamualaikum, Bes. Aya we nu hilap aya angkat rurusuhan teh, Bes. Ieu teh saleresna mah tos angkat ngajajab ka sakola. Eh, aya di jalan emut aya nu kakantun. Atuh janten we uih deui. Murangkalih mah dilungsurkeun heula we di bumi uwana. Eh, aya pas dongkap kalakah bade marapah geura. Untung papalangkung. Dasar tara sabaran. Eh, aya si Imang Bastus tos lami teu jajan. Atuh nya kaleresan we jajan heula ieu teh. Engke we ah dituangna mah di sakola. Pas dugi sakola mah nya we ku abi teh dituang. Nuangna mah sasarengan we ieu sareng si bungsu. Sabari ngantosan lebet ieu teh. Nya tos murangkalih lebet mah langsung we uih ka bumi. Dongkap ka bumi teh boro-boro rebahan. Nya langsung we modot tempur. Ari panangan dua ieu teh, ari pidameleun seueur. Matak sakapeung mah sok bingung kitu mana heula ieu teh nu bade dipidamel teh. Komo pami ninggal gereuheun amalaya sareng seuseuheun cing talamru mah. Atuh beuki we hoream ninggalna oge. Nya we atuh nyebor heula we dipayunkeun. Tos aya meureun saminggon mah ieu teh kekembangan teh teu dicebor. Matak katinggalna teh rada lalayu. Tuh geuning rada seger nya katinggalna pami tos dicebor mah. Tos beres nyebor mah dilajeng we ngepel. Sok teu karaos waktos teh upami dianggo barang damel mah nya, Bes. Komo upami dianggo nyoa HP mah. Nya matak hoream kanu sagala. Teu karaos nya, Bes, jual ngajemput deui we. Panasna meuni mentrang. Bade panas, bade hujan diterabas we ku emak-emak mah. Muhun atuh da demi murangkalih nya, Bes.